Allah. Tah urang teh seperti guru mah kitu. Mana urang bila mana rerejengan. Cek sebagian keterangan, lamun urang sok rerejengan calik jeung jalmi anu ngagaduhan ilmu, izdad bakal tambih-tambih. Naon nyaeta masalah ilmu. Lamun urang calik jeung jalmi ulama anu saroleh, kadituna bakal tambah-tambah, izdad tambah-tambah minal ilmi wal amali. Artina tambah ilmu jeung amal. Tah kembali urang sadaya kudu sering we atuh urang teh ririungan jeung jalma anu ngarti, ririungan jalma anu saroleh, ririungan jeung jalma-jalma anu sae. Sabab urang ririunganana ge jeung jalma anu sae eta katepaan ku bahasa anu sae. Sanajan urang teu migawe kana eta kasae, komo mah lamun dibarengan jeung migawena eta kasaean.